barusan sudah makan dulu. Kebetulan saya berangkat ke Gunung Bubut bersama rekan-rekan seperjuangan. Di adventure cute ini mungkin akan lebih seru bila kita ngobrol bersama Ibun kaberangnakeun community. Ibun kaberangnakeun cute. Gue cute. Jadi memang secara ayeuna kebanyakan teh nu naik gunung teh jadi kudu cute. Jadi kudu lucu we kitu tah. Fashionable. Tong serius teuing ya. Jadi mun kudu dibaku tidak seperti itu sekarang mah. Tah ayeuna aya di Gunung Bubut urang ngobrol heula anu ngagegeh. Jadi ada sedikit bercerita tentang Gunung Bubut, Mang. Oh, mohon Mang Jo. Kita sudah kesumpingan. Kita sudah kesumpingan ke welcome sama Mang Pret salah sawios panginten di dieu teh tos sabaralami Mang Pret. Abi namanya ilustrasi. Tapi tos uninga kumaha lalakon ieu Gunung Bubut teh. Insyaallah Mang Jon sareng warga atas ieu ngobrol yang kita ngobrol. Aya naon salasna di Gunung Bubut itu jeung asalna tiga kumaha itu Gunung Bubut. Oh gitu. Nah, kieu Mang Jon. Kantos ngobrol sareng anu di bawah di handap. Jami nya aja. Patok. Emang paling makan bisa ngobrol tentang kala sampul. Abi mah jamin bebas. Asa ngobrol jeung temu. Kumaha carita saur orang dia kumaha. Awal mulana abi ka dieu Mang Jon. Kulunuan, Mang Baep. Ke dieu ngobrol. Kawis Gunung Bubut. Janten Gunung Bubut teh Mang Jon kapungkurna mah disebat Gunung Bubut teh pangbubutan. Pangbubutan teh panyerut gitu. Sanes pangbubutan. Di bubut pakai mesin bubut. Oh, aya mesin bubut tapi anu secara ieu nama tempat ngadamel arang. Tempat ngadamel arang. Oh, pangbubutan teh. Margi kapungkur di dieu si tangkalna seueur keneh. Eta nu kapungkur di eta teh tangkal naon? Rupi-rupi. Nuhun rupi-rupi tanaman Jawa Barat lah intina mah. Endemik kayaknya. Endemik Jawa Barat. Nya di bubut. Di bubut teh upami bahasa Sunda nama ngadamel arang. Jadi pohonna ditebang, didamelkeun arang. Nah, dugi ka ayeuna, dugi ka CR. Oh, tos teh aya berarti nya? Aya tangkal nama, cuman kantun namina hungkul. Gitu. Oh, eta jadi sababna teh ieu teh Gunung Bubut teh kulantaran aya tangkal bubut. Tangkal dijeun bubut. Dibikin arang, didamelkeun arang. Tah proses ngadamel arang eta teh disambatkeun ngabubut. Ngadamel arang teh ngabubut disebut. Oh, ieu berarti kapungkur geledegan nya. Geledegan, Mang. Leuweung. Abi nuju alit oge ninggal ka dieu teh emang disebatkeun pangbubutan teh. Upami pasosonten teh si asup teh ngeluun we terus. Kan ngadamel arang gitu. Diasap. Tah dugikeun ka ayeuna tos bade CR. Nya ieu teh. Mohon. Didamel we kebon. Tapi di damal kebon ge aya masih keneh naon dipelakan ke tangkal-tangkal nu kai meureun nya kanggo ekosistem. Alhamdulillah Mang Jon masih keneh rada katinggal namun tos sabaraha persen gitu anu ayana da panginten kanggo ngebon nya otomatis panginten benten pamadegan pamikiran gitu kan nya dilenangan lah gitu palihnya sekali. Tah ieu janten PR oge kanggo urang sadaya yen bahwa ti gunung teh teu tiasa sadaya dari damel kebon. Janten memang kedah aya penangkal air upami hujan teh nya penyerap air. Jadi cai teh ulah ngagolosor langsung nya Mang Pret nya. Pasek bumi. Nah, gitu. Siap Mang Pret. Nah, teu hilap oge di Sagedengan Simkuring masih kena narasumbernya eta Tatang. Baktiar. Ieu selaku ieu tukang naon namina teh? Peneliti. Kang ari ieu jalurna. Kang Tatang. Ari ieu jalur sami gitu jalur naon namina teh? Geopark. Sanes. Ai sakaterang pribados mah
menuju zaman ngoret dihanap. Makan. Tapi jalurnya bener itu jalur lain. Menakang tatang mah. Cuma menakang tatang mah. Ari cek ari ningal mah gitu nya da berdasarkan literatur nu aya saurna memang jalur batuan gitu nya. Ieu teh jalur bebatuan. Jalur batuan malihan aya kantos aya peneliti nu suping ka dieu saurna memang ieu aheng gitu. Ketika ditinggal dina peta kapungkur sareng jenis batuan nu aya nya ternyata ieu teh dina ketinggian aja ternyata luar biasa cenah. Nya panginten ieu anu urang aya di tempat ieu di saung ieu teh tos lebet sekitar 1.300 juga 1.600 MDPL. Hanya konon cerita soalnya itu hampir 4.000-an kapungkurna teh nya sadacan ngebledug deh gitu. Oh jantan itu kapungkur nama 4.000 MDPL. Kumargi kurinyu. Jika gitu Rinyu bagian. kan malah Tapi kan 3.000. ya panggil gitu da nya waktu Proses alam ya beledug namanya. oh da beras kapung kudu ngoret dia ada ngoret Bungkuk we ieu. Kali wah aya batu teh ada nah gitu jika nanti gitu tapi memang jenis batuana memang aya purba lah aya mun kan kapal itu kan aya naon aya batu bedil situs batu bedil kan gitu. Nah hanya memang mungkin perjalanan ieu kangge urang-urang pengen di dokumentasi sejarah berarti sejarah dalam artian aya harapan kumaha urang biasa mulasara tempat ieu dan tadi panginan di perjalanan teh anak tuh di kapal ieu ge da tawis ku urang bagaimana merenan masyarakat sekitar kirang merhatoskeun panginan karena wilayah setempat dalam artian perkebunannya itu kegiatan bercocok tanam dengan potensi resiko itu tadi kan aya seberat titik longsoran kan nyaeta salah satunya daya penguatan kan gitu. Da upami biasa dilas dicor gitu kuat bingung panginten ngelas ngecor panginten upami hoyong cepet mah dipelakan tiang listrik upami itu tangkalan mah panginten tatahunan gitu kan coba we tiap titik tiang listrik nyangka mang ilmunya pisannya nah cik abdi bade ieu mangrik cik urang ngobrol ya mangrik ieu urang ya urang duaan salaku kaum milenial meureunna bae teu da aing malah keneh yo kaum milenial ningali perkembangan kieu karena ieu nyangkutna tina ekonomis meureun wa nya kebutuhan hidup masyarakat. Lamun urang teu naon ngaranna teh teu tatani ciga kieu kehidupan urang bakal ciga kumaha kan ciga kitu meureun nya mangprenya tah cik urang salaku ieu ya milenial naon kudu dilakukeun tah muhun da ada di makan ieu bapak cicing batatang suarma nah kumaha cik kumaha cik rik itu kan ari pepelakan teh meureun bisa selang sekarnya bisa saling silang meureun ieu dipelakan yang anu memang sifatna ekonomis tiang listrik masyarakat ieu meureun dipelakan tiang listrik ieu dipelakan tangkal naon misalkan albasia nya nu sifatna bisa nyerap cai berarti nya masyarakat di dia sebenarnya mah lain sarakah atau kumaha tapi meureun kurang edukasi kadunya berarti kudu aya keterkaitan naon dinas terkait meureun nya untuk penyuluhan teh meureun penyuluhan meureun eta asupna nyalah supaya ningkatkeun kasadaran masyarakat pentingna dina lingkungan anu memang komo ayeuna kan nya usum hujan gitu komo pasti kan tingkat longsoran leuwih tinggi nah jigana lamun samisal diedukasi di selang-selang mah meureun nya bisa lah saeutikna gitu. Kan aya usum duren walaupun meureun lamun polana jiga kitu masyarakat ke bakal ngarasa naon disebutna teh ngahlas soalnya kan
nu asalna bebenangan sekian jadi sekian dan meureun kapotong kulahan tangkal. Nah, tapi maksudnya kieu lamun aya intervensi di pihak terkait tentunya kudu diwajibkeun melak 100 tangkal misalkan dina berapa hektar misalkan itu bisa teu kira-kira Eta mah kuduna taroskeunna ka Mang Pret. kumaha Mang Pret Oh, biasa wae. bisa wae Bon, lamun biasa wae. wah ditektennya ku pemerintah teh pokona tinu gunung eta tinu 1000 meter kudu aya 100 tangkal misalkan Janten kieu Mang Jon. kumaha Upami misalkan ngebon biasa wae panon poe arana ti mana ti palih wetan wetan nyorot ka dieu ulah dipelakan ti palih wetan palih kulon eta mah teknisna kitu oh tenisna tah kanggo ngebon anu palih wetan meh kapanon poean panon poean kan eta tiasa nya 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 janten teu di beban sadaya oh nya jadi untuk ulah dipelakan celo nu halangan panon poe oh tapi anu palih dieu anu ke panginten sonten ka dieu panon poe ka dieu rada ieu Ya, bener, kan bener. Nah, eta janten kieu upami bade urang ngayakeun penyuluhan abi repot nah kedah ngalah suluh lain suluh lain penyuluhan seminar nawi teh lain mantap tah dinas anu bade aya dongkap kanggo penyuluhan abi kan udah nyanak suluh lain kadinya lain mantap tah Tapi ieu teh di kela di Bogor ge aya Gunung Bubut. aya Gunung Bubut eta kumaha Di Bogor sejarahna teh panginten sami Mang Erik tempat ada Bubut arang. nya meureunnya da Pang- kangarana Bogor kan masih kene wilayahnya saeutikna lah ngomongna masih kene sarua gitu nya. Kan anu upami ayeuna ge ku bangsa urang mah mesin bubut teh pan kanggo nya ngadamal baud gitu ya jadi ngagerus Ngagerus, kan ya. tah eta Oh, oge nya. pangbubutan oge tina kai Sami, bisi ya. oge dirobah laras. robah pola nah jadi ieu- bubut nah ieu wih deui ayeuna ka Mang Tatang Suwarman selaku peneliti ya bukan nomor seberapa ayeuna lain hari ieu aya lahan ninggal tadi di handap keneh seueur babatuan eta tiasa di naon Kadama Batu Ali fondasi. bisa kumaha gitu maksudna teh anu sebagian jadi situs dilindungi Ya. atau anu memang nggak perlu mah mangga manfaatkeun ke masyarakat gitu salah sama karena gitu karena kan tina jenis batuan ini kan rupi-rupinya dalam artian secara aya di cek karbon ge bakal kapenat gitu kan bahwa batuan itu teh memang tos yuswa sareng kadana juga kumaha kan gitu. Hanya memang panginten rata-rata kendala di masyarakat kirang meninggal jantan we hal-hal juga gitu teh masih dianggap biasa gitu padahal itu luar biasa saresna upami dibuat digali kan gitu ya komo dugi ka di Pulasara nyatong dugi ka gitu tapi eta leres eta teh sanes peninggalan panginten sisa dari reruntuhan gunung meletus nya eta nu jadi masalah abdi ge duka lada senteuna mah da harita abdi teu terang pas meletus teh abdi teh Goren. abdi teh ngore abdi teh ngore Itu gitu. Hari Cangkat di Jakarta. Ari cengkat teh abdi ngore di dieu cengkat teh jo aya di itu aya di Kawah Putih. Abdi teh. Oh beneran. Ya cenah. Da we deui kali los pangling gitu. Terus gitu. Nya. Eta ngode tanya. Kamu tekun eta Umut, da abdi kitu loh sabi da abdi mah sok tumut kanu jantan sepuh cenah mun naonna teh kada tekun. Ah, tungkul. Di da mah jika nembe ka dieu mapah tungkul we da mun tangah mah ah wih deui da Sarwana siga tukang cacing. Koet nyawa di Cina. gitu juga sama tapi kadangu eta merai eta teh kana eta teh dau wih teh sesat teh paspor teh naon ah Tadina udah lewat jalan cai. Ngumpul we di jalan cai. terang terus aya di Jepang gitu ah teh kumaha atuh nama nikah ka urang ditu eta teh tapi uy tos nikah ka urang ditu gitu eta teh rai Tukang cacing nepi ka Cina. Di dia mah. Bukan eta mah teh langsung keras we gitu kan
terus ditinggal teh terus jadi danau Ya, gitu. nah itu jadi kereta gunung Ya, lain balik deh Mang Frednya ka Gunung Bubut. Berarti tina ieu teh Gunung Bubut teh kan bitu terus inti memang inti ledakanna teh di Gunung Bubut. Nah, anu sanes jadi Mang inti Erik, ledakanna inti ledakan nama di anu lembur ayeuna leuweung datar namina teh eta legokan Ngalagok itu di handapnya enten ieu Gunung Bubut teh ieu nu paling wetan Gunung Bubut. nya da nu paling ieu nu paling kulon Gunung Bubut anu paling wetana Cipait Gunung Cipait Gunung Cipait. mun enten pas ledakanna teh kabagi dua ieu Gunung Bubut anu ka dieu ka Gunung Cipait. Cipait. Tah si laharna ka mana lompatna ka soreang melalui leuweung datar ka ditu anu hiji deui kabagi dua ka Gamung Oh, ka Ciwidey nya. nya ka Gamung Gambung ya Ciwidey. ka daerah Gamung masuk ka dieu oge katinggal aya Tilas. Tilas. Enak saluburnya subur. Pesan di dieu disebutna bercocok tanah teh karena naon subur tilas eta merenya merenya. mun da kapungkur ge cenah si ieu teh Itu humusna oge Salah. sa kieu Tuh. ngagebros kana taneuh teh Hah? gitu. Jadi saking lembutna dadaunan Mana ya? katutup gitu. Kayak nama kantos sakantur kieu. Diriban halus Oh, merah datang berarti ledakanna ari bisa leungeunna disebut diregulasi gede pisan nya bisa ngabagi kitu mah. Bisa ngabantu gitu. biasa Soalnya di dia aya magma nya berarti potongan leungeunna nya aya perusahaan sambunganna. magma. Ya. Nah, berarti memang jadi aya potensi cai hana teh di dieu. Hah? Ya. Oh mesti potong. Oh aing sugan teh. Aing maksudna tadina yang saya mereka polos teh gitu aya variasi teh juga oblong Itu biasa. tah Si tiga papan jadi sanes anu sambungan daerah leungeunna Di hana. bisa. Jadi Ya, ingus. di dieu mah moal aya we. Mohon. Soalnya Cuman bisa upami di bebenah di ieu 1000 variasi benar tuh lah antara permukaan lain anu maksudnya di variasi kan. Nyerat, di nu parapatna ieu kaluhurna Biasa biasa juga oblong langkung. biasa gitu. Ti langkung ti ayeuna. Langkung teh ieu biasa 2 kali lipat, 3 kali lipat. Gitu. Betul. 4.000 atau nepi 5.000-an nya kita Sekitar DPR 4.000-an. 4.000-an. ieu teh ieu sesa berarti sesana ketinggianna 1.600. ayeuna di urang di dieu teh. Oh berarti leuwih luhur ieu jeung puncak mega mah tuh nya. Upami diukur ti dieu tiasa langkung ageng upami diukur ti Panenjoan ti Cipait pakai Cipait pakai rimnya leungeunanya Nya, siap nuhun. langkung luhur biasa ngabeledug nu JSF ieu masih keneh aya itu Panginten Mang Jo Kaos Mang Tang. Jeung bisnis kaos. Ditah oret Lain eta Oh, iya. memang luhurnya eta teh langkung ti 1.600 berarti awal namanya. langkung Mang Jon Berarti jeung naon, Sesana Rik? anta ayeuna sesana teh 1.000 tilu 600. 1.600-an berarti memang Berarti 4.000 mah sarua jeung naon ayeuna? 4.000 gunung mana? Kerinci Sumatera 4.000 eta. nya Aya. Panginten upami diukur mah Kerinci teh 4.000 berarti eta budak sabaraha nya sabaraha ribu. Lain kelinci. Lain kelinci sia tuh. Oh, itu mah berarti bener. Nah ieu teh Gunung Bubut teh lokasina teh di Kabupaten Bandung. Jadi upami nyandakna teh di Jalan Anyar ti no? Sadu Panyerapan. Lain panyerapan, tadi panyerapan Batu kaluhur pokona Batu Batu Goong ka bade ka Gunung Bubut. Eta ieu teh tiasa dibuka wae nu sumping kitu. mangga wae gitu. insyaallah mangga Camping. wae mun Kapayuna meureun kitu. Payuna mangga wae cuman Jadi- kan abi nuju perawatan pohon di dia Mang Jo. Oh, bisi karambutnya. Pohon yang ngawiat we pilih aya nu bade camping di Da dalam. pan ke penginten aya gaitna. Aya ieu nu ieu ulah dicabut. Tah mangga bilih bade jalan-jalan mah. Pilih bade nyabutan mangga janggot abi. Mangtang eta Mangtang eta nu dihana nu masuk Mangtang aya batu goong. Batu goong. Eta di dieu keneh sarua batu ti dieu. Nya Ngacreng ka ditu. ngaceleng hari itu teh. Nya anu nabeuh hari itu teh tinggalin. Anu nabeuh tinggalin. Da meureun jalma baheula mah garar Nah, eta abdi ngadangu teh nu nabeuh cenah ka kantun Batu goong teh. batu goong teh. Da pan kapungkur mah arah heng geuning nya sepuh-sepuh urang mah.
nu aya we berenang kapungkur hayang aya sora goong nu aya itu disepertikeun Tapi eta batu teh sada amun ditakol. Bisa ada. bisa ada Upama ditakolna ku Mas Taka bisa. eta gitu maksudnya bisa ada eta teh Tapi aya keahengan oge eta batu goong. Batu gong nu dihanap teh. Kitu Tamang Jon Agung Ya. kudu saegeung-ageung kieu diganjalna oge. ya eta Pintu murah gitu Teh murah ti Eta dihanap tadi. lain ti kawit iraha nya tah. Nya ti kapungkur kene Buat pak itu tak kalau urang baheula bisa kitu nya. aheng tah. Aing pisan batu goong sakitu gede diganyal ku segede kieu nya. ya ada Teuing menurut sarodot gaplok pan jelema baheula mah Eta. bararada sagana urut dikeundeun. Yo kaditu. jadi baheula teh pas rek kitu digeroan sareupna balik aleuh hiji eta teh gitu Aduh. Palingan mut kana sejarah mah tiasa wae. Buat parahu gini tajong. Eta aheng banget ku ieu kan parahu gitu. nyambun para alun da ari ya iya Mas Ada jadi data sejarah teh memang tacan kaguar sadayana jadi terkadang kan urang ge sok ngaduga-duga gitu nya nah eta teh kitu nah ieu terkadang naroskeun ka sepuh ge sepuh kadang aya nu terang aya nu teu dan berenang baheulana kitu kan gitu. Karena kan memang aya anu di sengaja disumputkeun berenang atau memang aya nu sengaja dietakeun ciri jigana biasana kapungkur mah da nyirian tempat teh penuh kararitu gitu nya ku sesuatu aya nu pan di judulan gitu eta Gapura. gitu Keur mah deui kolot-kolot urang baheula mah teu sarombong teu adigul. Itu di araranan kanari bangsa batur mah siga karya Aristoteles. Arab ketika dipake nepi ka ayeuna. Padahal kolot urang jigana leuwih maju. Bener. salah Teu agul sok sugan ieu karya Abah saha. Tuh bener. Nah, ngumpul kalau kurang baru mah nyumput dina buni teh tah Buat nyumput dina nyumput dina buni mau ngapain gitu nya. Poek. nyebut di guha ada ya namanya gitu saya ada nyebut di gua ada gitu Emang ketang teh jalan kaos. iya namanya aya order namanya aduh Berarti jarak ti mulai gerbang eta Batu Goong seberapa kilo tah ka dieu? Karena trekna lumayan nanjak ya ieu teh. Da kieu Pak Erik upami abi nyana kiloan abot Pak Erik. Kena kumaha kilona ieu gitu. Kilometer lah ibu. Lain kilometer. Itu biasa pan. Biasa ieu tukang bangsal teh. Babon. Ya, panginten kana aya 3 kiloan mah Pak Erik. Perjalanan teh nya kalau kalau aya gua 3 kiloan mah 3 kilo. mohon. Tapi anu eta teh biasa dilalui ku kendaraan bermotor gitu. Biasa Mobil mobil Wah, biasa Ari Mang Jon tadi ka dieu naon ibarat. lempang orang mah. Tadi mah biasa jalur eta oge jalur Cibercek temina teh. nah kitu Mohon janten buka ada sawara as gitu bercek buka eta sigana mah sakampung eta bercek. Tah gitu panginten di dieu mah da emang di adventure Q teh teu dibahas secara formatif gitu nya teu formal. Jadi bahasna ringan jeung obrolanna teu berat lah Nyambung gitu. teu nyambung ongkoh gitu. Saya jeung Mang Tatang tukang ngoret gitu diu ke dia Mang Tatang teh alhamdulillah tapi ka untung ya Mang Tatang teu mau bisa naik tapi di koret gua nah geus teu mapret mah kurung mapret ieu pantasna ieu lahan-lahan ciga kieu lahan anu tos ieu pantasna kitu pantasna selain di pelakan naon ku sayuran atau ieu nya. tangkalna nu bisa nguatkeun jang eta Oh, abg da tos di wartosan ka petani. Cobi Bu aya teman tong kukol wae. Ai ku abg tadi kieu cobi cingteng ngemelak kaleng susu Bu. Kayak ka tukang martabak nyanakan we. Bak nyanakan kan sasasi oge janten reun. Gitu. Muhun sang cenah. Ka emutan oge ibu. Ka eta ca abg teh janten kan biasa madukna gedean kaleng susu sama madukna gedean wah 3 bulan bisa para gigas teh anu 50.000. Arik. Jadi dia Mang Jon upami kanggo anu
ngabon mah nya. Ya urangna kedah Pendekatan. pendekatan. Kedah tartib lah. Nuhun. Sanes Itu sanes maksudnya. sartina bade kumaha, tapi kan ieu mah anjeunna tiasa ngebon, alamna kajagi. Nah, kalau gitu. kasalamatan anjeunna oge kajagi Mohon. gitu kan. Karena kan teh sakedik di handap oge seueur penghuni di ditunya aya rumah perkampungan Agung eta. anu dikhawatirkeun teh justru ieu nu ti luhur bakal lungsur ka handap teh jadi musibah gitunya. pastilah Gitu maksudnya. kalau longsor mah kahanap Nya. Nya. da kalau horma langsung Lungsur. Oh bener kan. Ayeuna pergerakan teh memang ayeuna nuju budidaya naon atau pohon mahoni. Makan naon ayeuna? Budidaya ieu mah Jon. Ikan cupang. Ku abi dilumpatkeun di ikan cupang. Kemudian ala atlet Tak gitu, Billy aya pertarasan deui Mang Erik naon atuh ka ieu Mang Tatang. iya Pak Jon menuju nya kembali di kawal. Jadi Gunung Bubut. Heeh. Gunung Bubut teh saurannya anu sesepuh di dia gitu nya seep teh Kunami teh kan di Bubut di Damal Areng pangbubutan tos pada seep Jadi ya panginten aya abi mah sanes ai bade ngarobih sadaya nama itu ieu mah mugi katampi we gitu urang amin. ulah janten Bubut teh tinggal ngaran gitu udah pasti upami di Damal Areng mah ngaran Bubut tinggal ngaran mana tangkalna bener teh Mang Jo Bener pisan. saya tanya setik lah orang teh melak naon atuh di dia melak cabe gitu. ari Cangkeng. secara lahan mang teh dari ieu teh lahan anu Pribadi teh. pribadi atau napi nu pamarentah anu pribadi ieu nu pribadi da tos seueur anu pribadi cuman nya anu sanes gitu Mang Jon anu dikhawatirkeun teh Ya, urang teh ulah dugikeun Kubang sadeungeun ya. anak incu urang ke kantun wasna we meureunnan Jeung ngontrak di jadi tuan rumah teh jalan ngontrak. meureunnan ieu gitu kan Neten abi teh nuju kieu Mang Jon taya tangkal Hanjuang kalarasan hiji sareng patok gitu kan kapungkur mah ieu teh wates Hanjuang teh wates Hanjuang Nya. eta mah digentos ku patok karena naon terus aya nu gaduh jadi sesepuh kapungkur naon disebatkeun Hanjuang kan juang beureum. Hanjuang beureum no, itu teh kan wates Mang Jon tapi kan Tanda, ciri, tanda, ciri patok lah patok orang Sunda mah kapungkur ku Hanjuang ciri jadi teu ngaruksak alamna oge gitu kan ulah dugikeun ka si patok ieu teh di damel naon engke da ulah ayeuna mah si filosofi Hanjuang we kedah diguar Mang Jon da aya Hanjuang mah dilayak oge rengko tapi nu dijieun patok teh naon patok urang Mang Jon tauhid bisa ngajaga jaga ta eta Mang Jon Nyangka dengan Mang Pret dengan dilupakeun kadinya. Nah, gitu namanya kan obrolan sareng Mang Pret, Mang Tatang oke. Kaditu ka dieu. Jadi memang aya hiji nu kedah dipetik di dieu. Boang ngajaga alam jeung lingkungan teh dengan ukur cara papelakana merenya mah dengan ukur cara papelakan tapi bisa ukur dipelak dengan ukur dipelak tapi kudu dirawat oge dengan ukur cul cerebnya kadang kebanyakan ayeuna seueur punten ieu mah tapi seueur komunitas ayo kita penanaman docul cereb teuing jadina sabulan kadituna siga kumaha buah dihakan me kan teu nyaho gitu. Nah, ieu kedah aya jenjang perawatan gitu tah Erik. Kumaha carana atuh nya mangga atuh urang longokan tiap sebulan sekali atau 3 minggu sekali gitu penanaman pohon teh. da kieu Mang Jon kumaha nu sakediknya Siap mangga. di upami misalkan urang atos nanam dah henteu langsung nanam Mang Jon Betul. menak abi upami tos aya bibit 3 hari urang bikin lobang heula lobang lagi kedah nu rada ageung Mang Jon 3 hari simpen heula
mantap lianan heula. 3 hari kakara ditanam. Oh, tuh. Nah, oe mah di ruang deui. Nah, jarakna sambuan sekali atau hari seminggu 2 kali. Dijikeun ka si tangkal karena 1 meter langkung lah nah eta tos kian kana wae gitu kan saya taman kada intensif lah. Tatang aya nu kedah didugikeun. Mudah-mudahan Bang Untung lalakon bapak aya di muda bukan ngoret gitu ya. Jadi no penting mah trioging oret batosan abdi lah. Itu ada mah ada abdi mah sederhana lah ke eta penting mah. Tukang ngoren mah ka dieu nya. Tah ka dieu. Siap. Tah pokona mah ketika semua menjadi layang-layang teh bahagia. Aduh. Mairek urang ajakan kaum milenial siga kumaha ya. Nah jadi gitu kasadayananya pokoknya mah upami bade ka Gunung Bubut hoyong ninggal siga kumaha Gunung Bubut. Nah biasa langsung atanapi hubungi Mang Fred ke ku abdi disayogikeun nomorna atanapi langsung Aero kopi we. Aerokopi nya Aerokopi gitu. Nah biasa ke disayogikeun lah nomorna. Tujuannya supaya naon panginten supaya kakonfirmasi jeung katinggal ka dieuna bilih bade ngiring penanaman di dieu mangga panginten teh kumbang Fred disayogikeun tatangkalanana sareng nya bilih hoyong saeutik lah pengalaman sareng pengetahuan ngeunaan kumasih cara penanaman anu bener. Nah, gitu. sip. Tas teh didugikeun deui. Nah, gitu. Aya da atuh saya sadebrekan Asa kedik aya nu pada didugikeun ku abi. Ieu kumargi tos aleuh ieu jeung tiris ieu Kok beak. pada CF Sponsor Oh, ke. mohon. Sponsor. Mangga kanggo ka produk-produk udud. Ieu aya nu bade ngaendos abi. Kayak urang dugikeun lah kalorsan Mang Erik ya rada caket. Urang simpen heula panginten carita dinten ayeuna di Gunung Bubut kumargi cuaca ayeuna tos alem kabut panginten ieu Mang Frednya. Kabut tos unsur sareng hujan oge panginten urang cekapkeun heula sak ieu obrolan anu teu penting tapi kedah diguar gitu. Sono ka pegata lakon sim kuring sareng reng-rengan adventure cute. Amit mundur amit mukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.